Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang ka sadayana sareng grup posida ti ibu-ibu Majlis Taklim Nurul Iman anu ngageduhan julukan posida Cipas. Satatana ngaturkeun nuhun ka kersana Bapak pengatur acara anu parantos masih anu waktos ka grup kami tiasa ngiring ngareu-areu kana ieu acara nyaeta memperingati tahun baru Islam 1443 Hijriah. Serta acara diatur karena sholawat dipayun bari ngaragukeun selamat datang. Yeah, now I'm on.
Allah, Allah, أغثنا يا رسول الله.
Upami nu teu aya enjing tiasa digetoskeun.